Kenapa ngajak
sastra tinuara alon wis nenggi kanda purwantara. Pasane kanda. Kanda iku carita. Purwa. Purwa wiwitan. Tara. Rayo kedaton. Kedaton ingkang dewa jejer sinarita. Boten nenten malih kejawi ti sabeting pagelaran Jawi Karaton Nagara Guha Kisunda. Ingkang katus nalendra tutu telu tutu loro angin sewiji-wiji na inggih Rasi Sobali. Ingkang sampun wis nekahin setinggi binatura talengah ing gedampar genta pinalipit ing sosok sari nenggana waretna. Lemek babut perang wedan niginanda widan jebat kasturi. Lan sinebaran sari-sari. Iya sinebaran sari. Puspitarum kasliring samironumri samirono wisma amma hanya kintang puspitarum kasliring samirono samirono sekar gadung kongas gandanya gandanya mawe laras renaning trio ucap kacarita salbeting negara Kiskena Prabu Subali utawi Resi Subali inggih dina waktu setar magantian ingkang putrane kekasih Raden Anggada tungkul kemari keludah cembah dari mang sabda ajrih ningali pamuresi Subali watak wantos duduk ketek samanea sakti Mandraguna pun jilia papa manggulang mangguling nganggem aji pancasona kunerah kangan dika kawat daling lisan mekaten pengandikanipun ide anak ama Anggada coba merinai tutup patah karohin sembang sing karep anaking anak ama Allah pangresa wenyuk sumanga putra Anggada nampi dateng pembagi lain wenyuk sumanga ngaturakan semua bukti wenyuk panjenengan iya diterima Anggada alihna perkawis tina pihak kapatan muga agung secukup lumur jemarah pun tenanu katana saling malum jing ama kaping tiga purwane panjenengan kesanimalan putra Anggada wonten kasakang punawa jelarannya pun buat nanti malik kang tiajeng ajeng siung pun haluk kejabi timalan si panjenengan si paduka gohon gohon kasep iya sabenerna purwa ku ama hidup disalukan saperkara amarik negerakin rasa kasono kalau jadi anak timalan kedua negerakin rasa syukur kakasana dat gustinu kagungan abri abis sadaya aduh masar jing pansen yang telah kin janjina
Gusti, jera prak aradan jin jera nyukurkeun kana nikmat-nikmat kami. Lamun urang teh nyukurkeun nganu harti ajab anu bakal narap ka urang salya. Jadi atuh di dieu, saheulanan urang sami-sami negrakeun rasa syukur. Wireh dugi ka danget ieu amal, sasat dikersakeun masih keneh panjang umur. Masih keneh dikersakeun ku melenang di dunya. Imalan pangrasa. Tah. Sajabana ti kitu atuh. Amat teh geus kolot. Karasa awak anu sakieu nahna jeung laleuleusna lungse nu taya papadana. Atuh yakin ala dipikir si bulak-balik dipapai dirasa-rasa yen urang sararea bakal pinangih jeung poe akhir anu wanung harti poe pamungkas raga ditinggal kinyawa maot pinggaranana. Geus deukeut kulon asa ngadeukeutan wetan, kidul asa ngadeukeutan kaler, luhur asa ngadeukeutan hanap, tetempoan geus kararoneng nandakeun meureun amate sakedeung deui bakal mulang alam nirwana alam asal pe panjang nagara tunjung sampurna anu kungsi ku urang kalaman eta alam ngan kahalangan ku poho sabab kamari lain ayeuna ayeuna ge lain isuk waleta jadi amate saeutik gedena dek pupujeuh dek ngarona kana batin nu jadi anak naon sababna kudu dirona yakin wujud manusia teh teu beda ti hiji imah lamun seuk eta imah eueuh nu ngeusian tangtuna oge kakebul bakal ngandelan reungit ngalobaan ramat rancah pun kitu deui atuh beurit ngadon arana kanjing cucunguk saurana lamun seuk imah aya nu ngeusian meureun cucunguk jeung beurit disingkakeun ramat rancah dibeulesihan atuh cenah kakebul dipeh tarumatak lebah dieu eusian eta batin maneh imalan eusianana nyaeta ku kasucian anu tangtu sabab meunteuna pangeran ka manusa teu dumasar kana rupa jeung pangkat tapi gumantung kana kabersihan hati ama sadar dina lebah dieu sabab ama ge baheula ngorake ngoraheula ngaran-ngaran budak ngora saya tunggu di paruca tangirumpak mangprung takwal ieu nu mata kade cing hati-hati anggada anak ama saha deui anu bakal bisa neruskeun ieu korsi lintang ti hidep jiwa nonoman payus lamun kiwari mah disebut generasi muda kimalan ieu ieu geura tatahar ti ayeuna geura sungsi ti kiwari geura ngumpulkeun ilmu sangkan anjeun dina enggoning jadi pamimpin teh nyatana aya dina ka mulyaan aya dina kasalametan tur dipercaya kan kade di mana-mana urang dipercaya ulah deuk ngaruksak ulah ngusiwakeun ngeunaan ka nagara jeung ka masyarakat kudu bisa neuleuman kana hate-hatena masyarakat kudu bisa ngapungawang-awang nyatana kudu ngabogaan cita-cita nu luhur kudu bisa nerus bumi tadi geus dicaritakeun nyaeta neuleuman kana kahayang rahayat oge kudu bisa napak sancang anu ngalung harti lain leumpang di luhur cai tapi napak di sakabeh golongan jadi istilah nama teu ngabeda-beda sabab naon itu rakyat urang golongan ieu rakyat urang anu perlu pisan diamankeun ku urang sararea sahak jeung sadarajat naon sababna rakyat bisi nyatana dordar antara pasalia paham antara golongan jeung golongan sabab lamun ayeuna dordar antara golongan jeung golongan ieu ngandung harti bakal pecah belah antara kesatuan jeung persatuan lebar pisan pecah belah kesatuan jeung persatuan ngandung harti hambatan pikeun majuna pangwangunan di negara sok sanajan ditinggalkeun ku sakabeh pasukan nyatana mode si Anala Anila Danurdara Pututmena Winata Suksena Bayusuta Sempati paman kapi jemawan oge oge si Indrajanu Bimamuka Suta Bali Subodra ini nuturkeun paman maneh nyatana Sugriwa anu lunta ti ieu da puguh memang upama nilik ka pencak kaki mapai ka dewa nyuksu kana galur mah ieu teh sawatara kasalahan-kasalahan paman maneh anu geus wani-wani nyiksa ka indung maneh baheula oge nepi ka temahna ngajak gelut ka ama
didatangan teh ku ama da teu ngaku baheula. Nepi ka durdar pasea antara ama jeung paman hidep. Da kualeta tapi ayeuna sadar. Tadi oge geus ama teh dina waktu ayeuna inget kana kaduluranana. Sok sanajan kajadian kitu, ai dulur mah henteu luntur, baraya mah henteu laas, pencakaki mah henteu leungit. Eta teh paman maneh. Tapi mah sasat ide pakir contoh we kajadian-kajadian anu kealaman ku ama baheula ulah nepi ka kealaman ku hidup untung nya mang untung sanggup kira-kira na hidup dina waktu ayeuna sasat narima pansen ti ama pangnepikeun sabagian harta keur bekal daharna paman hidup anu kiwari cenah mah aya di alas malia wanting naon. Moal teu apruk-aprukan takual eta sugan sadar manehna narimakeun kana kasalahanana. Sugan sadar manehna narimakeun kana anu paha kajadian anu geus kaalaman. Bawa harta kakayaan init bikeun ka paman maneh. Kanyah kamelang. Kanyah jeung kamelang ama ka paman hideung. Sayogi talaga sareng emutan bujing hiye kapulut parganing tanah Galarapati ka sangakeun. Syukur kasep. Cukup. Nah, satu juhuan gitu mah. Barang nuju aya dina kayaan di lebet pagelaran Jawi nyatana ieu Prabu Sugriwa anu taun-taun teu patepung dina waktos aya sumping deui sasat bade nyanak hakna nagara Sanggarwana. Datan nira tangademane we pagulingan rana. Datang nira tangga deman nebu pagulingan rana denira kang Samya Prapta. Samya Prapta reset nakayaan disaluarin kua. Unyuk sumangga pangrasa naon itu si Sugriwa dat bangnya nginang dereng abah ludah ugi dereng tiba geus datang Sugriwa bangnya sugan we sadar pangapunten nun pagulingan rana tenira kang Samya pada prarapta walaupun kakang mas subali bola Sugriwa bangja bangyai mohon pengasa asalakin semua diterima iya anak yang gana usiriki iya paman hidup yang gana kepino kamu ngaturkan semua baktis menyukupan jeringan ramah paman terima kasih Anggara anak mah ditampi nuhun kumangkas dimana lawas pisan Sugriwa dimana wai ya ke
itu tewe ainu sedih mas ni, ainu perih mas, malu me, lantaran apruk-aprukan di alas pinggan dengan salah. Cik akang oge cik, aku tidak sadar biasanya. Wis kena tikin pinas di mapak bayak kenalara, mapak bayak kenalara.
Suta. Pinah kabar Taso Uta pinah kabar gila-gila jendera. Jendera bukan sami akan dengar. Pinah kabar Taso Uta pinah kabar gila-gila Pamus Sugriwa anu tina waktu eta anu me sumping kapayeuneun Resi Sobali. Gunira kangen digawe. Bagia Sugriwa. Pangeresa Rakarasi Unyuk Sumangga Rayih Sugriwa nampi kana pembagi kalayan Unyuk Sumangga ngaturkeun sumah bukti kunjung panjenengan. Ditarima cager sae nya sacager-cagerna anu leuweungan we apruk-aprukan. Bukan saha atuh bukan saha. Sajabina teh kitu atuh purwa dongkap ka ditu saperkawis masono we anu sakitu lawasna taun-taun teu patepung. Bener, bener. Kalihna gegedengin teh saha? Anak kitis Anggada. Nuhun kumangka sep Anggada ngaranna? Yeuh. Kupinuh paman. Aya naon, Sugriwa? Sajabina kitu purwa dongkap ka dieu teh da nya kitu ari hate mah kadulur moal dek luntur ka baraya moal dek laas pencakaki moal dek leungit alus alus eta anu mendak bakang teh nanging anaras kana kajadian anu hese pisan di ungkulanana ku kaula kudu kumaha carana margi ieu urusan urang sareng salira teh teu acan rengse. Ai kitu naon? Sun bade ngawangsulan saur nu kapungkur carita nu baheula bae. Dek balik ka deui. Teu pino. Anggada. Nun, nyinggah. Naon? Pangresa. Nyinggah. Asup teu jero, asup. Ulah pipiluun kana urusan kolot. Kadé nyinggah. Permios. Permios. Sugriwa. Ari dedengian terek malikan deui anu geus kaliwat. Dupino. Dek kana tak ciduh. Leres. Naon maksudna? Sadar atawa henteu? Ieu mah kantun ngemutan we salira naha akang nu kedah sadar. Ai kaula mah da parantos sadar ti kapungkur ieu kaula teh ti rumasa nyiksa bojo ti rumasa sasatna nangtang oko pikiran pati ka salira. Ti rumasa timuruan ka salira kapungkur. Atunaha kaulan wika ditekan-tekan. Coba. Kaget jenera. Eka. Aminan. Kaget jenera. Eka. Aminan. Jenera kusah nafsu kagila-gila. Ya. Nafsu kagila-gila. Ingkang samya ngalaga ngalaga bangsat si Sugriwa musik-musik kula manik ngagugahkeun macan turu lamun kitu mah jahat. Sanes kadinya nanging ieu mah hak kaula. Hak naon pun bojo bade disuhunkeun deui da sasatna eta anu parantos sah jeung kaula nu jadi salakina sasat anjeun nu ngarebut boh pun bojo boh karajaan dina sandi panuhun akang anu kedah sadar teh mah bangsat si Sugriwa.
Kurang ajar lamun kitu carana ngajak geut deui hay. Ya teu langkung kumaha Akang we eta mah. Upami Akang keukeuh bakal mempertahankeun ieu kajadian nganung harti Akang teh bener-bener hayang luntur na dulur. Hayang laasna baraya, hayang leungit pancakaki. Kurang ajar Sugriwa. Nun, kaluar jah. Ya teu nanaon mangap. Salah sawios walat dia balat tamtama nagara kiskena nya eta Sesa raja kapungkurnya eta raja anu kasebat gaya sanes lembusura jatasura sareng sajabina eyah-eyahan ti palih kula ningali Prabu Sugriwa sareng Sobali tarung deui dina waktos eta. Atuh ieu resetna walad dia balad ketek anu sasatna di sana ku Prabu Sugriwa. Tapi kakeukeuh kula ajar. Sasatna maksa-maksa nungus. Aletak ciduh, kusi-kusi gula manik ngagugakeun macan turu. Sok. Taun-taun tetepung jeung aing teh geus boga ilmu naon kula ajar. Lalakeun sadaya-daya pangapunten we. Yo. Naon? Ajar si Sugriwa. Ngonyok kana angin si durak anu tut sia atuhnya raraoskeun we eta mah wah karek boga tonyok sakitu ge meuni gede hulu sok tuluykeun sia weh Sona kula ajeng. Wes sate. Ampun teuing Kakang Sobali. Ampun Gusti, kagungan abdi-abdi sadaya. Memang atuh ku syariat oge parantos katina saluhur-luhurna ge tak-tak moal ngaluhuran sirah ningkarasa jahat kan Kakang Sobali mugi acing sadar manah salira kan jumut kita sawatawis panganiayaan jurig anu nyiliwuri setan sumaremah kang anu newo-newo sasat urang teh diadukeun Cing Emut Kang. Cing Emut dugi karasan dinya. Cing Emut balik ini pasat tubah. Sadayana walad dia balat ketek anu ringui dina tatangkalan cing karoceak cing jerit kayaanana. Ngiring mangwatirkeun ka Prabu Sugriwa lutung cingarau
surili cing jararit monyet cing cararewet ngiring prihatinnya tanaka ieu Sugriwa anu ngagolepak payuneun Prabu Subali. Udang saja. Kang kadieukeun hak kaula. Geus ngagoleh hantem keneh menta-menta jurik sia. Waing dibalangkeun bangsat sia. Aja mana ti dibalangkeun geus sia bakal rusak anyut awak teh kuna jar. Kagok aing geus bade. Prabu Sugriwa anu kumelayang di gegana wiati diiringkeun ku ngaleutna monyet ti handap cing gara jeleng tina tatang. Anu tina waktu eta Prabu Sugriwa kumelayangna di gegana wiati atuh barang ragrag kaki jalas pringgan di ngacala kaleresan aya tangka kain ngarempet hingga ieu Prabu Sugriwa kagenset ku kai tuminak katengarna. Kena bikin pinasti mapak bayak kena lara umungku. Nasib lebih kaki. Nun gusti nah beres Allah anu salah atau nabi pulang. Nuhun kan dituduh kini berarti sahawe perantawisana namahus pun bojo direbut kaluluhan pun kitu deh tara pasti angin mah bisa nyerita naon-naon aku gupang awakan awewe. Ayah pituduh naik kakaula gusti tingali ujung hingga kena lengkah wujud manusia kena utek na ati gusti mah tingali saha juridnya anu waduduh makin kaula jendul. Ngan ukur urutna raja ngan ukur ngarana raksukan rangsat barina kagenset ku kai anu sakitu gede bari ngaluarkeun si panon sasamat kanutos teh aya ibu anu ngantun ti alam dunya. Kaki nasib kaulah ina waktu ini
Nun Gusti, lu kagungan abdi-abdi sadaya. Mugia kakang Subali cingengah-engah sadar manahna. Sadar kana kalepatanna. Sadar kana kasalahan diri pribadina. Kunaon ongkoh ngakuresi. Tapi teu narimakeun kana kasalahanna. Bah. Aduh, jeung ieu cangkeng kadempet ka hideung. Ari ras kutak diri-diri dengan tening tangan loro. Prabu Sugriwa anu kagencet kukai remai panangan sareng sampean margi nu kagenset tongongna pisan. Nanging dina salebeting kagenset kieu Prabu Sugriwa elat menekung kakresana dat Gusti nu kagungan muja berata ka Hyang Maha Sukma. Mujas medhi ka Mahawidiwasa bari merdi sangkan enggal direngsekeun ieu kajadian anu kaalaman. Oke menekung na ieu Prabu Sugriwa kanu agung mujabrata ka Hyang Maha Sukma tinggawetan. Bismillahirrahmanirrahim. Nyebat asmaning pangeran nu kagungan sifat murah nu kagungan sifat asih. Murahna di alam nyata, asihna di alam gaib. Sangkan sapa mulutin luran sapa nejati nekanan rap sita kap sila kutungal mateni babakanan catur dia catur catur raning opat iya dia raning angen-angen sir budi cita rasa socak diange Nia,
pieh tediange ngadangu mun itu deui lamai tediange ngucap ngan ukur napas dina waktosna kagencet kai sangkarna dewa parusa sangkara entak kara enti sangkala menta kalamenti kara sangkala kalaruatan pangruatan dasamala jumeneng waringin susang panganci sarini gampang gampang saniat-niate gampang sapolah-polahke gampang sakarep-karepe bae tulak sari sapudenda ing patarana sapa mulut kiluran sapa nejati nekaana sareng sena menekungi Prabu Sugriwa anu parantos lami kayaan digenset di setengah luhur. Sapratane pun aya kijiwa nara bodas kakasih Anoman Perbancana Suta. Anu dina waktos eta ieu Anoman teh sakawitna di sawarga da puguh putrana Batara Guru ti Dewi Anjani sasatirakana ieu Prabu Sugriwa. Anu diasuh ku Batara Bayu ya saharita Anoman ti sawarga maniloka pamit palai galang-lang dunya itu kaya anana na waktu seketa mawas pada nerakaton pada kemarangan aku lagi akan nerak ingkang samyak melayang mengwaspada nirakatun pada kemarangan aku lagi akan nerak pake ingkang sumuruk kemegawil hanya selang mega malam rame geuning dunya teh ulu luweung naon eta di alas peringgan dengan salah ejolemok tatangkalan nya betah kayaan ileweung sahana pun kaula duh aya naon nah sada anu ngalengis teh gusti mata gulu kagungan abdi-abdi sadaya gusti anu kagungan bumilangi sawarga katut naraka merdih kana asihna gusti menta kana murahna nu maha kawasa hanya kia-kia terima tuh panuhun we kaulah teh lepas ke nyawa di neraka aduh moga-moga we atuh kakang Subali kini gak sadar kaulah istuninga doa berang jeung puting barina kagenset ku kai duh yakin ayo sasamat eta kaula dek kahanap naon eta pamah leuweung eta nu sasamat ieu
Amoman perbancana suta barang lungsur kahijalan ningali aya nu kagenset nyatana ku kai kaget gondai rata ningali kaget kulera sapisan tingkah samia pada ngalagan kaget kunira kaningali ningali tingkah samia pada kagen si kunira kanera kingkah tata aya nu kagenset ukai samahluk jeung kula sarua pada-pada monyet hei kunaon andika barang ieu Prabu Sugriwa brai beunta anu dina waktos eta katingali aya monyet bodas duh saha eta weh kaulah ngaran Anoman Perbancana Suta. Anoman Perbancana Suta. Anoman. Ini. Urang mana andika? Kaulah isawarga Maniloka. Isawarga Teupino. Wabua ibu dakte yakin bahwa ia putra Acep Anjani gitu. Perang siakuin. Sasana ngayakinkan pemadegan kaula dikitanya diri. Cing. Minta supaya jawaban saha etuang ibu. Kangjeng ibu numutkeun bapak bayu mah kangjeng ibu teh kangjeng ibu kakasihna Dewi Anjani. Sumaha? Saha? Kangjeng ibu Anjani. Tobat euing aceuk. Aceuk. Nuhun acuk bagus menang panghampura usaya ina katenangan kaula anulara tunggara nasib leung lamun jeung deungeun-deungeun pasea ieu mah jeung dulur pet ku hinis acuk. Asyik Anoman kaula saha jeung sabenerna ieu teh emang ucu bangnaon ieu teh emang Sugriwa adina tuang ibu obat tobat anu disaurkeun ku bapa bayu ieu jigana kunaon atuh jadi kieu pasti moal apal hidup dedeh teuincu lamun dibarabaikeun mah dongengna moal teu ngabarabai sanes ngabarabai ngabarabat panginten paman darumasa keur kieu atuh kayaan keur gering kayaan keur susah payah pantes dek salah oge awak kagenset jeung panas tiris ih. Waduh. Keun kumang diriwayatkeun. Asal dina waktu ayeuna Mang Kecu
tulungan heula tanaga nahnai cing pamukakeun heula kai timbalan timbalan timbalan. Ajeng Anoman perpancara suka anu kiwanya pengkai anu katuhupon kitu deui anu tina waktos eta kai direbahkeun ku Anoman perpancara suka. Merwata suka Anoman Allah pindah kemar Merwata suka tapi gak ke kiri-kiri Pakia jendera ingkar samiakan ningal pindah Merwata suka pindah ke kiri-kiri Pakia jendera kang samiah kami ngalih nuhun kasep duh awak tepi kaki iji malepat doh hararusi hararusi iramo-ramo micarang ke kiri ish lagi usah mah aduh nuhun kasep anak mang Anoman ite emang timbal ite naon menjadi marga lantaran wikat kieu paman sabenerna mang teh riwayat nama kaayaan mang teh sasat direbut pamajikan direbut kalunguhan bari jeung tanpa alasan anu kuat usaha lain kunulian upaman hidup kene ku Hakang Resi Sobali paman Sobali andi saurkeun ku Bapa Bayu ge iya mang teh aya dua cenah paman Sobali sareng paman Sugiwa ieu mang jadi mang teh sasatna teu lepat salah cek rarasaan mang ada ieu teh alatan pengadu domba jurig anu nyeliwuri setan sumerbah kelong anu newo-newo jiga nama pasti ieu daek teh daek aya nu ngadu domakeun aya nu geuleuh ka mang ieu teh aya pangasutna jiga aya nu ngasut jiga na pajar mang teh cenah nyiksa bojo bibi hidep pajar mang teh oh rupa-rupa we kagorengan dijadikeun nepi ka mang teh disiksa da mang teh rumasa gergelut okopi kalan pati sare semeridan geus sababaraha kali gelut mang teh eleh we da iku kitu teh mah kaharti atuh ku aka saluhur-luhurna ge tak-tak moal ngaluhuran sira waduh da ku eta atuh sawiwes putra Anoman anu bakal ngamuk his nafsu da teu nafsuna goreng kasebutna cu goreng kasebutna kantos jadi raja paman dikiskeuna ya waduh dur Anumawi putra Purwa rungsur ti sawarga manilukat tapi turun ti sawarga kahijina mah karap putra we hoyong alang-alang dunya oge hoyong ayat di dunya margi parantos gede parantos dewasa putra teh di sawarga beki dieu beki mikir putra aya di sawarga karasa era ningal ka itu jelema ka dieu jelema bentukna beda jeung kaula. Aula teh sasa turun we nyuhunkeun widi. Mangang rumasa. Gedeuh kasep, rumaos e jasad teu parok sareng batur manawi. Atuh kasangakeun sembah ka nya panjenengan Rama Paman. Nuhun, nuhun kasep nuhun. Nuhun. Lir penda. Inggih. Sapratanepun aleutan ketek anu nyusul ieu Sugriwa anu milarian ya tanang ulun ngidung etan ngalir-ngalit ngengking ngabanit mat-mat nyatang pina diantawisna anala anila danur dara utut menawi nata suksena sempati kapi jemawan miwah indra janu bima muka suta bali subodra anu dina waktus eta reset kaya
Barang katingali ku kapijemawan, wis itu geningan Sugriwa. Waduh, Allah, pina, walah, itu teh naon paman? Ih, itu teh dulur-dulur hidup. Pagulingan rana. Waduh paman jemawan. Kasih. Tenera kintang samia kasrano. Datang nera tangga demane. Pagulingan rana. Tenera kintang samia kasrano. Setengah kinalau. Paman. Paman Cemawan, naon atuh hidup teh bet kieu-kieu teuing nasib teh cuk diteangan kumang miwah ku sagantung lah diawal teh. Nuhun, nuhun, nuhun. Selamat, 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 selamat. Ayeuna teh saha? Asep Sugriwa. Nuhun, paman. Ia tengu ningakin Anoman pun anak putra Acuk Anjani. Obat. Saya teh, paman. Ia teh tuang eyang cungan ngasuh mangwe tibu budak pahula. Waduh. Atau ia yang tepang uwe kasangakin semah batas. Nuhun kasep tobat. Gening ia teh putra na Anjani. Tupino. Paman, paman. Tapi Cemawan itu pun anak putra Acuk Anjani. Don, don. Selamat daya naon-naon. Rag-rag teh cu. Daya kelasan. Nangin iwe ku ayana bantosan pun anak anu turun tisa warga mani luka ngalang-lang dunya. Don, don. Asep itu sebenarnya riwayat mang teh. Di malam. Sajabina ti putra ngalang-alang dunya teh karep putra turun ka dunya putra teh aya harewosna naon cuk yen teh lakin leres pisan gering paman teh nuju aya dina kaprihatinan saur dewa-dewa ti sawarga nyatana tiasa paman bakarengse ieu kajadian tapi kedah nyuhunkeun tulung ka manusa anu katitisan Wisnu. Manusia anu gelar batara di alam dunia. Saha duka melalui. Sakalian. Bikin ulun kumawula kaita jama anu katitisan Wisnu batara. Nya saha dimana? Duka melalui. Nya itu urang pilarian we. Margi urang sadayana diansikan akal pikiran budi pamirah sastra perasaan. Urang pilarian baik, paman. Ya kitu hade atuh lamun nyamanek ulungan ka Mang Cing atuh pangneangankeun. Saha jelemana anu katitisan Wisnu, saha jelemana anu boga gelar Batara. Naon cenah maksudna eta teh? Eta teh pangna dugi ka jami katitisan Wisnu teh Batara. Nya pikeun ngarengsekeun pacongregan di alam dunya. Eta teh nya anu nyepeng adil. Anu nyepeng kaadilan. Eta nu pinarbaka tiasa ngarengsekeun. Cing atuh Anoman, lamun ia manek bela ka Mang pangneangankeun eta jelema anu katitisan Wisnu, jelema anu kagungan gelar Batara pangaman dunya. Saha pijelemaeunana tulungan kitu Mang teh geus teu mampu pikeun nyokot hak Mang anu aya dikiskeunna. Di malam. Ya atuh kitu hade kasep ti Mang kapijemawan giring restu bae. Upami leres teh mah aya jami anu bakal tiasa nulungan cik atuh geura pilarian. Geura teangan we kasep atuh sanggup Panoman ulah kapalang bela. Dauh. Kumaha hadar kaula teh kedah ngangkeun bapa ka eta jama anu kagungan belar Batara. Yakin eta anu nyepeng kadilat at eta anu bakal jadi tukang sasapu nyapukeun kabiadaban kaduliman kasarakahan kamurkaan kahawakan sareng sajabina.
Cing atuh Anoman, dinten ayeuna keneh putra Anoman perbancana suta ingkang bakal lumambah. Rah atuh kasep. Amis. Rampung daur tutas punganikan. Rah kasep bagja. Yakin ieu teh pitulungna Gusti nu kagungan abdi-abdi sadaya. Paman, rah kasep. Anoman sasat incu eyang didoakeun cu. Daun. Amin. Urang sami-sami ngantos sepaman ke pinjemawan di dieu urang bebenah wae. Iya. Anoman perbancana suta tekantun bari nepangkeun ka sadayana ketek-ketek anu aya di dinya diantawisna Anala Anila Danurdara Putut Menawinata Suksena Sempati Indrajanu Bima Mukasuta Bali Subudra sarengsengna kenakin ieu Anoman perbancana suta langsung halumambah. Maksud bilarian jaman ukatih tisan isu. Karena wiyak sumuruk ti mekawilu hanya santi megamana. Santan
Saking prawinwang tinalangan ya ampe ya gan irine Sekar Linewi Sekar Kasturi lawan Banglus lampahi punanoman perbancana sutanuk melayang di gegana wiati monyet sakti mandraguna unjulia papa manggulang mangguling bisa ngamah jomantara turta buluna bodas ngeplak anu tina waktus eta kugrilapan ampir ngegeblek sarang mega bodas anu aya di satengah hinggeuna. Milarian jaman katitisan Wisnu memang eta anu bakal tiasa ngarengsekeun pacogregan di alam dunya. Ari kakasihna Batara Rama atana Piraden Raga anu kalaresan pisan dina waktos ayeuna teh ieu Batara Rama Raden Regawa sareng Lasmana nuju aprak-aprakan di alas Pancawati Denda. Di alas Pancawati Denda diapruk ku Sri Rama. Ari anu jadi marga lantaran garwana nyatana Dewi Sinta aya nu ngiwat. Wange jalan tipu daya margi dina waktos Batara Rama ngudag-ngudag kidang eta kidang teh penjelmaan utusanana Prabu Dasamuka ti nagara Alengkatirja atuh iye Sri Rama sareng Raden Lasmana apruk-aprukan milarian Dewi Sinta garwana ku anjeun disarengan ku Semar Sapala Putra anu dina waktos eta ngapruk di alas Pancawati Denda. Kakang Semar Badranaya iya nun ada Lasmana kaula nun kaula pangesa urang ngarereukeun heula cape dina sajroning urang lumampah. Ulan wayahna we kitu kakang silaing ulah dibarengan ku arajeng subah kajen waras cakang dinanggoning urang abdikeun diri sobo sebaraga hasad ka manusa anu kagungan gelar Batara Katitisan Wisnu sumukun iya yeah. Anu bakal bisa ngarengsekeun pacogregan teh cu alah laras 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 malahan langsung pisan ieu kajadian teh heuna kamantena cocobina teh nyawa eta ulah ulah ara kitu kakang Senjang teu jakang sadar we kamana jakang makan bu ya yeah. Kang menang beja ti manuk Jatayu kumaha artosna kang anu ngaplek jangjangna cenah mah geus gelut jeung nu maling kitu kumaha cenah cenah mah eta nu maling teh urang nagara Angleng lan kaburu ngaleupaskeun nyawa nu teu bisa diteruskeun nagara Angleng teh beulah mana oh,
Dik nanyakeun aing teh ka saha? Cepu gua aya di leuweung. Ha, paksa we abruk-abrukan ye. Kaparan-parannya, Kang. Kitu acucu alah kalau nuhun mah meureunan jagjag soteh dipaksakeun eh dai kolot mah nya kitu teh aih teh kieu kumaha nya mohon ngawayahanakeun maneh cu kulan apruk-aprukan wa teh taun-taun di alas Pringgandingan cala na maksad naon wa apruk-aprukan ih nya eta nyumponan kana kapalai ibu na we ibu na Gusti Rama laras aih kitu wireh kedah leuleuweungan uluh kitu atuh matawa kajadianna alatan ayat jurik anu nyiliwuri setan sumeramah kalong anu newo-newo laras teu disangka teh nya wae anu teu diduga-duga anu teu disangka teh laras eta teh garwa na pisan aya nu ngiwat teu ku hanteuna teh nya eta anu dina waktu eta teh sasat ku uak keur diapruk di pilarian laras eta oge aya raratanana cu kumaha cenah raratanana menakan cucuk gelung kamari teh laras atuh tadi enjing-enjing wa teh menakan efek aya tawis-tawis aya tawis-tawis yakin malihanan cikeneh kumaha tah wa teh tadi isuk-isuk teh panggih jeung manuk manuk naon ngaranna teh manuk jatayu oh manuk pangin cenah duh manuk jatayu ucuk ngaplek jang-jangna teh cenah mah kitu maksad melaan garwa na Gusti Rama laras nanging rupi da teu kiat ngalawananana gagah nu maling teh dileucu oh sanes lumayan eta gagahna teh wa harita teh penak ampir kalupaskeun nyawa ngan kaburu ditanya cenah nu maling teh ti nagara Angleng kitu ning eta aya wewengan wa los sepae karek nyebut Angleng jauh kereles taye teh wa terek nanyakeun ka saha naha di mana aya na nagara Angleng oh malepati repot kang wa mah naha ieu teh Angleng naon aluh kumaha atuh nya ku kituna ujang kakang silaing hayu urang rojong pamaksa dan dunungan urang bae dukungan nya eta pikeun nangtukeun adil jeung bener eta jadi tukang sasapu nolak kana kabiadaban kamurkaan kadoliman kasarakahan kahawakan jeung sajabana jeung sajabana jeung sajabana leres pisan eta wa teh cuk kulan karesan pisan Gusti Rama nuju leleson dina tangka kai anu sakitu gedena sumohon geuning eta kade kitu kakang silaing maklum kaya di leuweung ulah jauh teuing sumohon hariwang hariwang maklum di leuweung jak oh leuweung gerotan teh atuh leuweung pansawati denda teh ieu cuk oh rewartosna nya mangin ih nya kitu teh we ujang loba bejana di leuweung teh
cara bejana mahasiswa can beunang ayeuna di leuweung. Moga-moga we cing engga kapenaknya, Cuk. Di Gunung Salak cara bejana. Urang ngiringan doa we mudah-mudahan cing tiasa penak oge cing jadi conto ka barurang kalih sadayana nya, Cuk. Ka pelajar-pelajar teh mah. Ka pelajar-pelajar kade kitu sagarupi oge kedah mipit amit ngalamenta nete taraje ninca kamalanung tik lari mapai bukti nyuk suruk palungan mapai wahangan. Kudu bebekelan heula sagarupa oge kitu, Cuk. Ulah sagawayah ulah dianggap enteng boh leuweung boh laut. Ya, Cuk. Baya sami wah. Ih, danya kitu teh atuh cu, tong boro dileuweung di kota oge pan teu kurang-kurang jelema-jelema nu jararahat. Heeh. Anu linglung. Heh, kabuktian we geuning duit dewek bae teu dina dompet aya nu nyopet. Di kota nya wah. Di kota, komo dileuweung. Aya copet teh di wah, aya copet teh ngedah. Saha teh? Copetna aya, urang Sukabumi Mang Jai. Sasat keur naratas jalan. Kitu. Nah di mana? Urang mana? Saha? Leres, mermanakeun. Mermanakeun, aya mermanakeun mermanakeun ka saha? Moh. Deui lintang ti uah teh dina waktu ayeuna ngadongga mudah-mudahan eh sing buru-buru aya jalan. Nah mudah-mudahan we, wah. Jalan nyaeta pikeun ngabantun hak nyaeta garwa Gusti Batara Rama. Sing lakapenak. Heeh. Hih, moal teu kitu, Cuk. Pangna kieu ge meureun uah teh kudu panjang nyalampah. Laras. Ku kituna dina sajroning urang hirup di alam dunya ulah dibarengan ku Ara jeung Subaha dina nying hareupan prihatin. Kantenan, wah. Komo lamun ngarasula cekolot baheula teh mah kudu seuri di makna waktu susah. Laras. Kudu seuri dina waktu bungah cenah. Sadar. Oh, aing margina mah nya kitu ye meureun aing nu susah mah bakal nyarepan bunga. Oh. Saha eta teh Jang Jai? Jai. Jang Iin. Ayah. Ih, nuhun Jang. Nuhun Cuk. Araya, wae. Meunang laporan ti Jatayu. Kumaha ta, wa? Ti nagara Angleng. Leres. Tah ieu teh dek nanyakeun teh naha di mana aing nagara Angleng? Kitu. Rumata Kakang Sileung Cuk. Kulaan? Heuh, keur ngahibur-hibur hate mah wae teh saeutik gedena inget ka anu di lemur. Pangreah-reah mah eta. Heuh, nyaeta kana aya di puseur dayeuh. Laras, kitu. Da tadi oge dicaritakeun ku wae teh aya jurig mah teu di leuweung teu di kota. Aya wae. Aya wae anu jahat mah nya, Cuk. Oh, mohon. Linglung di kota, linglung di leuweung sok aya bae. Atuh cenah linglung di leuweung. Teu nyaho jalan remet ku tatangkalan. Laras. Aya linglung di kota. Nya eta kulakulampah manusia pribadina eta wah sakual eta hayu urang hiburan heula kitu meungpeung itu pangaulaan nya juragan Gusti Batara Rama nu jureus nu juleleson aya kasempetan aya kasempetan lain uang anu harti bungah ku ayana ieu kajadian ngan urang mah perlu hiburan penting tibatan nguluwut nya meni hiburan we cing gua teh cu mohon. Sok asa inget kana lalampahan Mulung Tanjung. Laras. Sok inget kana lalampahan Kemang Tanjung. Duh, nyoreang ka tukang. Nyoreang alam ka tukang cing panglagukeun Kemang Tanjung kitu, Cu. Heuleuh, Kemang Tanjung. Heeh. Mangga, mangga. Sok Mang Jai wartosan bae. Hayang Kemang Tanjung kitu saurkeun ka Teh Aam. Allah. Mangga. Aan Darderdor. Hey. Heeh, Aan Darwati. Eta. Sok ieu jukut palias teh ya. Lungsi wate ulung Kemang Tanjung dinu kieu baheula. Yo jadi kabur. Aduh.
Macem-macem pisan ka aing kabeh. Maleh dong, Mang I. Urang ajar. Geun antep. Jai. Geuleuh kunaon nyewa kunaon ka aing? Ah, kitu. Unggal ngareng kene kita kendang dijempekeun. Eh, akang mah we. Sareng kenekna. Urang ajar kana keur sedih teh. Aya kadua milu ngarojong. Dewek teh keur sedih paling dahar oge manggih cecenet paling untung. Atuh sedih rek naon da itu mayar mah bar kemarin digenah. Si Jai ampun. Dina lebah dieu euy tong ngahianat. Naon sababna urang salaku manusia hirup di alam dunia kudu saling ngarojong. Kudu saling bantu membantukan terhadap sesama manusia itu. Jangan saling dedekeun. Ngerti. Emangnya kamu ngerti enggak? Tukang ngerti kita bere duit heula tukang genang. Hayang dibere duit ku dewek. Hayang aya mayar mung. Oh jadi hayang dibere duit ku dewek. Co jereng keneng ngibing. Jereng keneng. Nyaho oh atuh da dewek mah rumah sa we urang Sunda. Ieu teh nu kadenge ku dewek teh seni Sunda. Laguna ge lagu Sunda, lagamna ge lagam Sunda. Dewek urang Sunda saha deui nu rek mamule kana seni Sunda lintang ti urang Sunda deui. Deui. Kare-kare siling mengganggu terhadap aku. Adeh lamun teh ulang sunan rek mayar tuh. Aduh, aya nu rek mayarna Mas Adi. Mas Nuwang sa Mas Adi. Maru teh dek ngah. Duh, ampun aing ngah. Itu tidak benar itu. Sebetulnya itu mengganggu terhadap aku itu tidak benar itu. Tidak bagus itu. Lagu barusan itu lagu apa itu? Itu lebuk kemang tanjung itu. Oh, saya tidak tahu itu kemang tanjung itu. Tapi saya senang kepada lagu kemang tanjung itu. Ya. Jadi aduh itu kemang tanjung itu. Tapi jangan menyinggung perasaan orang lain. Iya. Aduh ampun cing. Aduh neneangan. Aduh dipaling dulu. Saan yang dipaling? Eh? Oh itu belagungna teh nya. Ibu Dewi Sinta teh di paling saha numutkeun katerangan ti manuk atayu. Atayu. Heuh numutkeun laporan ti manuk ayu. Jatayu. Jajak. Santanu. Ayu. Naon? Jatayu. Jatinangor. Ayu. Jatinagara. Aduh ampun. Naon? Oh, eta ti manuk Jai. Eh, Jatayu, heuh bener. Jadi nu malingna teh urang nagara Angleng. Nah, ieu Angleng teh Angleng naon? Nah, Angleng Rancakole. Hah. Nagara ogé. Nah, Angleng Sukabumi. Ieu teh Rancak Kasiat. Hah. Aduh, ampun aing mah. Angleng Parantan. Kurang-kurangna mamatak arah hirup leuleuweungan kieu. Hayang sakali-kali ulin ka kota. Coba kota cara batur biasa di kota mapan rupa-rupa kejadian hayang ka Jelamar bejana cenah di Jelamar mah kolomeranana bararau. Iya itu kebersihan itu harus digalakkan oleh kita. Apa sebabnya? Kebersihan itu adalah pangkalnya kesehatan, sebagian dari iman. Iya
Contoh masyarakat di Silipilin itu kebersihan itu harus ditingkatkan dan digalakkan. Kalau tidak begitu, itu masyarakat itu tidak sadar tentang kebersihan itu. Itu. Tidak benar itu. Halo, alhamdulillah. Bisa ditepungkeun deui jeung sareah warga. Bagja seluruh Indonesia ulin teu pangwe kana sami-sami nyetel kaset. Muga-muga sing jadi pangbeberah manah panglipur kalbu. Anu teu dina bara ringung. Anu teu dina bara ringung atuh. Heeh. Nya ngadangukeun lagu Mih Aan Darwati. Aduh, jarang saha. Anu diproduksi ku Dian Record. Dian Recording. Heeh. Hah, saya hayang. Hah? Ada ya rencana. Oh iya. Iya, eta anu cuk hideung. Biasa teh mah. Pepotongan dewek. Heeh, Neni Hayati si Kukut biasa. Si Item Manis. Iya. Salakina mah geus maot teh. Ugan Sepian lain maut jadi dagang sayur. Aduh ampun cing, salam baktos ye nini ka Mang Ijot. Aduh ampun nya naon Ijot mah di banjar pian lah banjar ha jeung Mang Ijot banjar gaib jeung teh Mang Ijot teh kitu oh nya gaib atuh da ayeuna mah eueuh di dieu mah aya di imahna heeh. Ai gaib nyaeta asal eueuh jadi aya tina aya kana eueuh deui. Aya oge gaib nyaeta barang-barang pangeran anu sok ararabus ka jelema ngan ararabusna teh tara bebeja, ilitna tara bebeja. Mata kade di dieu urang sararea. Heeh. Loba nu gaib nu dararatang kana wujud urang teh. Nya rasa sirik, rasa pidik eta teh ti mana datangna teh? Nyaeta ti gaib anu nitah jahat. Iya, tapi eta nu nitah jahat teh saderek setan. Saderek. Heeh, kana uteuk kenca saderek setan teh diponis ku uteuk nu tengah. Iya. Meta kade cing ati-ati lamun datang si eta da teu langsung bungkleukan setan teu. Sabab setan mah sok malih warni, ngajadikeun inung, ngajadikeun bapa, ngajadikeun dulur, ngajadikeun eyang, kumahentung, gumantung kana kareteg ati urang lamun urang percaya ka eyang nu ngageugeuh nitang ka kai eta setan teh sok jadi eyang. Iya, kadang-kadang sok mere nomer nu ka laut. Iya, sanajan sok meunang oge. Watak di mana-mana urang menta-menta dina tangka kai ngan kade bisi datang si eta anu malih warni. Watak di dieu urang teh kudu boga senjata cakra. Iya. Jadi lamun aya nu nitah itu tema ku cakra saha da teh eyang teh jebrot barakatak pan si eta teh ya. Cakranya. Heeh, nu watak aya oge nu nitah bener anu nepikeun wahyu cenah Jibril ngaranna. Eta oge henteu langsung sok malih warni gumantung ngana kareteg ati urang. Lamun urang percaya ka eyang sok ngajadikeun eyang. Ngan nitahna teh mah bener. Nitahna bener luyu jeung kahayang balarea agama jeung darigama. Kitu. Mecak urang teh dieu kudu make pamilih. Sabab naon mulia na manusia teh diancikan akal, pikiran, budi, pamilih, rasa jeung perasaan. Iya. Mecak cing waspada kana datang. Da si eta mah jujur hirupna. Si eta setan da jujur teh mah. Nah, jujur kumaha setan jujur. Eh, tugas di pangeran salah, salah we da mungun diajak bener si eta mah. Balik kana jelema, kana bener hayu. Salat daek, main daek. Jinah daek. Rampus teh. Rampusna teh jelema mah nya. Heeh. Atuh urang mah sageuy. Ai geus nyaho onaman kana kitu nya. Sabab sagarupa oge urang teh kudu geus nyaho heula. Ai geus nyaho mah pan dina susukan aya beling pan moal ka susukan jalan teh. Iya, ulah dipaksakeun urang jalan ka susukan sabab geus nyaho aya beling. Urang-urang teh sadaya ulah sagala dirumpak teuing. Sagarupa ge kudu ipis lapis kana tapel. Nete taraje ning sakamalan nungtik lari mapai bukti nyuk ciluk walungan mapai wahangan ceuk kolot teh mah baheula kudu emut kana purwa daksina. Purwa itu wiwitan, daksina itu kasyaan. Aduh ampun.
Heh. Loba baturna. Da aing ngadalang heula ge. Heeh. Kantos ngadalang. Fungsi aing jadi dalang pesohor. Baheula aing basa ngawayang di Subang dulu. Barang datang dewek, bereng teh teh mah euy. Lain ulalajo leming. Mun pinuh di panggung jaing. Heeh. Heeh. Ai dewek ngomong ngadalang geur geur teh euy. Lain surak hujan mun gede. Aduh ampun. Lain ngomong-ngomong nu tadi nu minta lagu Bang Tanjung teh saha sih? My Father. Oh, gitu. Itu. Sugan teh lain mai pager. Semar. Nu menta lagu tadi Semar. Lah, montong digugu ceuing geuleu. Manusia percobaan gitu. Heeh, robot. Manusia eksperimen. Oy, yeah. Eksperimen. Mentak tong digugu ceuing Semar mah. Mun cara dewek jadi jelema oge jelema Superman aing mah. Manusia super. Semar mah ulah diwawuhan teuing sabab Semar mah ngajak mundur. Jadi orang tua seperti itu tidak tahu masa depan anak-anak. Oh, iya jadi hirupna dewek terlantar teh alatan teu sakolakeun kalah dibawa leuweungan ayeuna. Tapi anak dipikir bolak-balik lamun urang abus kaleuweung kade ulah ngaganggu tatangkalan. Sabab bisi ngaganggu bisi datangna erosi. Nah, sebabnya, lamun ieu tatangkalan di taluaran ku urang sararea yakin ieu bakal nimulkeun erosi. Apa sih erosi? Tukang cukur teh anu dilebak. Erosi jeung longsor erosi teh. Jadi pan katempo ayeuna ai hajolemok tatangkalan mah nya ai datang hujan teh pan teu gede teuing banjir cai teh. Sabab naon kaserep ku akar-akar nimulkeun sumber cai pan keur kahirupan kahuripan urang sararea lin. Lamun ieu leuweung nepi ka gunung nepi ka rusak engke di mana datang hujan ieu taneuh teh bakal kaserud ku cai leuncang. Walungan jadi deet, banjir jadi napan teh kurang-kurang bapa tani anu teu bisa nyawahan sawahna alatan banjir. Banjir. Mana ada di Bandung ge minang banjir. Heeh. Ulah kitu ka kolot kan pamali eta. Heeh. Kudu urang teh kudu gede toleran hirup teh. Toleran. Iya. Naon sababna? Sabab atuh da manuk oge marga satwa oge hirupna ti mana pan di leuweung ge. Perlu tempat. Jakarta ge geunah dingin. Iya, dina es mah. Sabab ayeuna seueur AC. AC nu sok ngieunan tahu bari kawa. Aduh, ampun jeung. Lain euy. Naon? Naon? Ari arca manik. Oh. Ari arca manik. Keun keun pek aing adu domakeun pek. Aduh ampun keun mah dunungan garwana anu maling ngacicing pupurihun si leuing ka dewek kararajen. Atuh aman-amankeun aing. Naon sababna euy di rumah tangga teh loba gogoda atuh da. Ah, imut kana goda. Rupanya parasa ku dewek atuh da. Genti-genti pamajikan teh sangsara we terus kubatur diomongkeun eueuh buktina tapi ayeuna mah dewek pan lumayan kitu ai cenah capit we mah kabeuli pamajikan mah anak ngadilih dieu heueuh loba pamajikan mah anak ngadilih dieu ulah diturutan teuing lah kulampah si Asep teh teh si Asep Sunanar nah kenal akan ngilih ilah jelema baong teh teh dulu heueuh apal kan ngainya si Asep. Ini apa deui da aing mah keur budakna nyaho. Da keur budakna mah nuntut bool teh. Aduh, leungeuna petot. Sukuna teh. Turunan saha cing? Turunan Wauken teh. Aduh, ampun. Aduh. Ampun, rek ngojay euy. Lamun di kota mah ngojay meureun aing. Ngojay di kolam renang Saparua Plaza. Tasikmalaya. Juragan Roni nu ngageugeuh na dinya. Dinya teh? Heeh. Wilujeng we kitu ka Jang Roni bagi-bagi. Iya. Bagi-bagi cayina. Iya. Nya cing euy ah. Naon? Aya udud Admira. Aya teh. Heeh. Minta lagu Admira we ah. Admira. Heeh. Terus deuneul atuh.
anu eta teh geuning gresok eta heula ning eta teh lagu papotidu papotungti papotidu papotungti buapang papang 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 badulo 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 teh kitu teh terus teh papoting bak dulingtung dut mun kitu teh anu terus teh bak dulingtung dut bang dut bang dut bang dut dut colotok sisir gunting kaminyakan didudut dirontok aya jai mun buru teh ampun aya gara sok naon teh kasar bojong kasar monyong gara sok pang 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 an nu kitu teh gara sok sok kenang na sadakeun cu rampak sukar euy
jeuh sia teu Kang Kendang teh jeuh euy. Eta teh Jang Enang. Jang Enang si Unyil. Oh, Berlin muda. Berlin muda heung syukur euy geus bisa ngenang si keneh engklak-engklakan hareupeun dewek baheula mah didugul huluna. Aduh, ampun. Meunah euy. Keneh kalolotor baju mah seuseuh we ku sabun merek Palem. Aduh, ampun. Lamun aya sabun merek Palem eta teh buatan dewek. Eta teh. Heeh. Juragan abay. Heuh, dibere ku dewek. Aduh. Lain euy teh euy ngomong-ngomong aya susah mah susah dek teh. Jeung kadareueung bubuhan aya di leuweung. Dah manuk mikukur. Rupa-rupa marga satwa anu aya di leuweung ye euy. Mangpaat mah tak lestarikeun kurang sararea. Eta aya manuk nu kitu di sadana naon teh manuk naon? Cit kucui tanu kitu. Heeh. Eta teh manuk taun uncuing. Taun uncuing. Taun. Eta taeuna bejakeun nu aslina naon? Manuk. Eta mah manuk. Eta teh uncuing. Sireum uncuing. Sirkam uncuing. Manuk ajat uncuing. Geus diponis bae manuk sirkam uncuing. Aduh, ampun. Ih, gening babe. Oh, kakak-kakak. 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 Siak kelas kasih sama kain cekunyu. Sorry, saya nama ke kacamata, be. Oh, gitu. Aduh, urang nya, urang ngararep be di dia, be. Naon? Urang ngararep be. Edan, siak. Aduh, bapak ini kasih kecahayaan. Iya, tuh. Ini ilang gumilang cahaya lagi meni medem. Aduh, kuat kejekes. Aduh, ampun. Si, si, aduh. Tapi nabi-nabi nating, si aja kain teh nganggap sesama. Ngagoda wae tah si bau. Ngagoda eukeur makaayaan dunungan kieu ka turuk-turuk. Kunyuk, si. Anakna kunyuk, bapana ge oa. Kadewek teh ka bapa. Ieu mah nepi ka desa jajarkeun jeung sasama sia hirup teh. Jeung ajenan cucung sia. Cing teh gede geus teh basa eukeut dengekeun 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 ku cucung sia. Kabila-bila teuing sia. Pek mun sararea mah munangkeun. Pehanya ini sekalian itu jadi romongkun lah yang mana nyeri hati tete kena hati tenepi arnal wah terasa siate komo ay ku anak ku dengan madelek wes puguh dengan bangga hina kain cik atuh hari anak sorangan mah tadi warah teh pak tadi tadi warah bangkar warah yuh dengekin ku silai dewek teh bapak ilai anu payus dipunyung disembah di dama-dama delecu. Cenah geuning aya katerangan Gusti morek ngahampura ka eta jelema lamun eta jelema tanpa meunang hampura ti indungna jeung ti bapana. Sok sanajan silain jiga ditu jiga dege moal leuwih ti doa ti indung bapa deuleu. Cing sia geuning gede geus dewasa keur jang. Eling jang. Curik ya. Bisi ditarurutan barudak. Coba itu si curik. Kali sungai lain jempet tengah dengekkan. Ya hejin. Mejus. Mejus. Hi, tu siapa? Berita nu tu, nak wa? Nana orang berita sana. Jur. Edan siapa? Aduh, marah tu ingkang. Hi, lu jeng tepang. Sami-sami akang. Darah ramang sedayana. Aya pangesto. Luhun lea. Sawarna akang kumadamang. Ya seperti kemarin. Hatur nuhun. Nuhun. Iya. Iya temilarian iya raratan. Kita itu kumakang. Menak cucuk gelung ya tadi tejeng efek. Gening etah. Aya. Kejadian rupa-rupa di leuweung. Nya. Kang Semar. Iya nuhun.
Tadi ulah jauh teuing bisi kajadian seperti sinta ditinggalkeun di leuweung teh panayeuna bukti napruk-aprukan. Timalan. Ujang kadejang. Dewi Sinta, Dewi Sinta di mana hatinya teh geus? Buah hati kemana soca musti kakang di pawenangan? Dewi Sinta. Masakan kecohongan yakin ngejurikan ngiluri setan semara makin neo-neo satu cinta dimana ayana dah kemana itu ayana lalu awatos naon bener sedih awatos sakit. Ngan ai sedih dunungan jeung dewek beda. Ai sedih dunungan mana ku sida lain teh dipirih. Da nya meureun. Acana mah diwalerogan geus. Cirik. Tadi geus seurikeun Kang. Cirik aing geus kala diseleng seurikeun. Ai sedih juga anu ngagugu saurang ka aing mah. Kumaha ai kadunungan mah dunungan mah geus. Teuwisin teu. Oh jadi gumantung ka dewekna mureunnya. Iya. Lamun dewek nurutan kita beri tabuhan sarua. Iya. Dewi Sinta. Dewa Rama. Ya peduli teuing nyai. Lasmana kaula nun kula. Kade cing ati-ati beda ileuweung belah dieu bet hareudang. Kadejang cing ati-ati di lesu kadejang. Antas nasanya pak kerunyung yang mau. Hish, kunyuk siap. Tapi wir. Dua ban pisar siap. Ya kawani lo. Mau kejeng bijir mau menjelan lawara cing. Malamun pijir lagi. Malamun pantas gitu. Eta we mau malamun nempon lo jelaman lo diikat. Hayang gara nyetrok. Hayang modaran. Ini siapa kayu. Pantas nasanya pak kuntil anak. Masa teh. Bibir tadi umar teuing. Kudu di kaput bibir si monyong mah. Montong sok-sok ban ulah aing paur ku jurig jadi. Sieun kitu ku jurig. Lain sieun era. Buka hutang aing. Aduh, ampun aing. Lah. Kang, kulang sora naon eta? Amuing. Duh, kasun. Naon teh tanya? Gara-gara tah. Wer cenah. Jangan tah. Anu ngawar-war mah teh jurig mun kitu mah. Naon? Helicak. Sada lenong.
Aduh. Nah, sada band buta teh. Wah, dulu itu aya jelema. Wah, kabeneran sia. Wah. Aya delawa. Amuy, amuy kuya. Sirahna mus-mus logodor kaluhur mus-mus lep tahana duka buta naon ieu teh kana cicati. Nah, buyong ka mana kacai aing deui? Naon? Di pangunjung nu kitu teh aing hayang hayang ieu, hayang ngisikan ieu. Tong ngisikan di dieu hese keur cecempeh. Duh, mun sok kitu eta teh huntu pager kitu. Aya makanan lezat ieu. Nahabet papak jeng awak nasa kali-kali. Walah, kabeneran aya jelema. Paingan bau-bau bangsa manusia. Milik, mayan. Aluh, monyong. Aluh, syurina, ul. Sada japati. Japati, mah, lain kuru wak-wakur geruk-geruk, ling.
Oh, sedang bio dulu. Ada tong bio yang udah deketin. Nungun menik ranglas gitu. Las mana? Ya Allah nun pengesa. Bangsa naon ye. Wah, udah kaget anjir. Satria. Saha Andika. Ngaran kaula Dirgabahu. Saha cenah cepot. Ya. Ngaran buta lubil. Bau cenah. Nah, bau celi gitu. Hah, cang sekitu siya didi. Aduh, ampun nge nge. Oh. Pek, pek, pek. Aduh, langsung aja gue bisa diiringkan ke desa ke siya. Aduh. Nah, ini teh macoblak, me. Cicing. Kalau ini mau ngomong, kena hati aing. Anjir, syak. Taulah regawa. Siji menes apa? Bahasa naon tadi monyong? Bahasa Inggris teh siji menes apa? Jadi hartina teh naon? Maneh teh cenarek dihakan nu diikat. Sia. Teh nyamun aing modar teh acoh mah sia mah. Heeh. Akang pagi hari wae dah. Makanan lejat euy. Kula dina waktu ayeuna geus mang minggu-minggu teu barang hakan. Satu-satu geus eueuh nu ngaliwat. Sasarina mah leungeun aing anu ukur ditamprakeun aya nu karasa ngalengkah kana leungeun garawel. Minggu-minggu aing kapaksa nyingkah ngalengkahkeun suku ieu aya jelema yeuh. Ku aing diakan. Denawa kaula mah jelema lain saha kana anjeun. Wah. Sakunu datang karepeun aing mah dihakan kabeh. Kurang ngajar. Aling maneh cepot dawala Kang aling. Aya anak kaling geus ya. Macam pocing gari ini. Lah lompatan. Rabuh dulu itu. Wah, diberik sia. Ngadon paburi sacil mana nu kudu diberik jeung ku aing. Bieu katempo aya nu asa kaya nu beureum. Kang, bak mata. Aing nu diancam pisan mah euy. Sakarana keur sakarana. Disangka kersen aing. Padahal itu bapa kitu geus asa pisan mah. Cicung sia. Mangu bapa. Merukana mangu meureun. Kemana dia? Kurang ajar sih. Ia denawa kakasih Nadir Gabahu. Ia tanah kalengitan. Ia jaman lalumpatan. Nangin pinasti. Ia batara rama. Anu tina waktu eta lajeng nyanak konewa lan panahna. Lajeng dipasang nyatana sasat ibu tadi sasar tikulna. Lan pikang prang wejengna. Semar, iya nun. Awas ulah cicing harapun kaula. Las mana? Kaula nun. Sok babarengan urang panah sasar eta denawa. Kemana yuk? Kurang ajar.
parantos katingali ku Sri Rama lajeng buta maksang teman. Sasaran Batara Rama kena pisan kena ngenanya tanah panah Guha Wijaya. Lingwang muksua salirana, lingwang muksua salirana, salira musnasa denawa anu kasebat dirgabahu dipanah ku Batara Rama leungit tanpa lebih hilang tanpa kerana laya sanes ieu teh hiji dewa anu kapungkurna disapa di sawarga maneloka kulantaran ngalanggarek kana pelaturan di sawarga nya ditepak mastakana dugi ka ngalalep papak sareng tatak jadi diu mangke bakal menang panghampura mun seuk aya titisan Wisnu lungsur ka alam dunya itu kayaanana. Dangu-dangu aya soratan katingalan. Batara Rama regawa oge Lasmana ula nganuhunkeun kana yasa anjeun. Sasat anjeun anu geus mere jalan di hampura na dosa kaula, kaula mulang ka asa kaula, menang panghampura nyata na anjin jalana, pamulang tarima ti kaula, geraprak, gerat sokot pamajikan anjin, hak anjin, kalayan engkege bakal aya nu mantuan ka aranjin, anu kiwari keur aya dina katunggaraan. Sakitu ula dek mulang ka tempat kaula asal. Hayalah. Naon ieu? Ngeureuh was wae di. Aya anak, aya anak, aya duanana oge. Ampun cing, geuning eta teh ujang dewa, bisa warga cu. Dewa teh naon? Si Balagung, sia. Dewa acan. Nah, jelema teu beragama mah kitu. Teu kudu beragama, nu penting mah bener we jeung bageur hirup mah. Har ai bener bageur ti mana na tina agama. Dasar jelema belegung sia. Kabina-bina ting ngomong teh asa disada we kunyuk. Kunyuk-kunyuk eh. Ieu hayang bapa aing nyarekan ka anak tere we ka aing teh. Heuh. Ulah nyarita aing teu menang salah da. Bener. Heuh. Ampun aing. Tong heureuy teuing cepot. Teu sangka nasib kaula nepi ka kieu Sinta. Dewi Sinta. Ayana. Dewi Sinta ya kang geulis. Nganukur cucuk leungan ka panih. Jeung paniti oge epek. Dewi Sinta hayang ya pasmana lah papang urang teruskeun lumampah rai Dewi Sinta juk itu ieu Sri Rama Lasmana Semar miwahasta jigandawala
sapratane pun Yanoman perban salah suta. Ini cepu gudek dengean di luweng. Naon kita jang? Duka tuh. Sedan dagang suuk. Suuk. Hehehe. Naon nyata teh si Amang teh gitu. Orang eten beureun. Si Amang naon? Amang eten. Aduh. Jelas si Amang. Mang Ewon. Aduh. Aduh. Buah dulu. Surat naon teteh dawala. Juragan Lasmana nyarita nanti gitu. Surat naon teteh dawala. Menikah bina-bina teing siya teh cepoti. Benah siya lah. Panuju siya. Sarwana. Omo ayo nyiksa aing geuning araratu. Surat naon Lasmana duka kaula nun. Ari maneh cepot unggal kula ngomong sok seuri. Hanyo. Ampun ku ngerakeun deui anak-anakan. Matak teh bese da. Mudah-mudahan ya tuh. Di edan sia. Naon teh Pak? Mangga punten. Aduh, ujar. Aya makhluk aneh itu monyet bodas kan. Aya nah, ya. Lu. Datangnya tangga demane upa gulingan Denera Denera patah Dengan patah Ya Ujar makhluk aneh nilisu Uluh Iyo mana hong teh dulu. Alah, onom gitu. Onom mah mau bodas. Iyo monyet bodas. Naon? Onim. Aduh. Ampun jeung. Aye mau bodas teh onom. Heeh. Aye monyet bodas teh lambe Inon. Juraka sia teh. Geuning jiga-jiga nu ngarti Kang. Tepi karamah tamah kieu. Amuy. Tempo deuleuh itu monyet remah tamah. Cuk. Cacak monyet. Heh, ari sieun jelema. Elah ku monyet cacak kagot. Lain monyet kuring mah. Jelema. Ini kitu. Kaget teh Jang. Aneh tapi nyatu jeung kieu. Hah? Mana teh monyet teh nya? Monyet bodas geuningan ieu teh. Bener pisan Lasmana. Punten kulan. Dik naon dawala. Cih urang taros. Biasa ngomong. Hei. Menyaka monyet ngurkur. Nyelukan sapi dikurkur mebleguk. Hei sapi me kekituan tuh. Nyet. Nemalan pak. Sana. Ulah diheureuyan jang, ulah diheureuyan. Ulah diheureuyan dawala. Nyet. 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 Si monyong usahaan euy. Lain lamun direkam alus euy jadi duit. Cing aing mecakan. Cing sok atuh kanya. Nyet. Awan mah jadi ta. Heuh.
Lain ini bodas gitu nya euy. Naonnya teh euy? Monyet atuh dikukur gitu. Cing atuh taros nya. Cing taros nun. Warnara paulang. Bukan temu gitu sorana euy. Hanaruan mode dewek keur ngora gitu jang. Sorana. Ieu sampai kempeset nya gitu cewek. Siapa sih? Siapa di operasi di Besret? Ayo. Oh. Hehehe. Ya waduh. Atur nuhun kanan anu pihak pertarusan. Raya nyuk semara. Ngaturkan semua bukti ku nyepanjingan. Diterima monyet. Diterima monyet. Tuh, geus yang sirikeun deui bae sia teh cepot. Naon tata nyeng sirikun? Eta ngomong na ku anda lemi ee. Yuh. Kus nyeng sirikun di wai. Tiga kan di sana. Ay, ay, ay. Kumana mo kai ngeke siang ngamuk na? Saha ngaran Andika Wanara. Aura sim. Nya. Upami di persantan makulate pun anoman. Anoman. Aura. Di mana? Aula teh kis kena. Kis kena. Daun. Aya naon? Balik tumaros leres salira anu kasebat Sri Rama. Bener pisan. Dupi ieu gede ngeun. Ya adik kaula Lasmana. Dupi eta. Kuring kuni Semar seun. Semar teh seun. Aye eta nu diikat. Abdi. Ya. Yeah. Pamin dipercantan mah Cenlung. Ari eta nu pungkeur pisan anu munggange pipa. Pipa cenah pungkeut cicungik. Heeh. Abdi kelan? Ye. Saha supados dikenalkeun bae. Upami di persantan mah kuring teh Roy Martin. Aduh, aduh. Ieu teh sadayana ge binatang film. Sugan teh binatang buas. Minggus teh nyari sia. Aya naon anjin Wanara? Anu mawi. Kaula teh gaduh paman. Kakasihna teh Prabu Sugriwa, ratu ngan ukur kari urutna raja ukur kari ngaranna. Narpati ukur sesebutan. Aya-ayeuna teh ngancik di alas pinggiring salah di leuweung anu nyingkur. Ari kitu wireh pun paman teh nuju kenging kaprihatinan parantos puluhan taun. Kuayana garwa na teh direbut ku rakana ku paman Subali ogi kalunguhan karajaanana tanpa alasan anu kuat dugi ka diusirna eta oge dilawan mah dilawan nanging teu kiat kuali ieu aya kaula teh nampi pansin nyatana sadeui anu bakal tiasa moal aya deui anu tiasa ngarengsekeun kana ieu kajadian lintang ti salira pangeresa Gusti Sri Rama. Jar meneng meneng Gusti Petengat ini ira jar meneng meneng Gusti Petengat ini ira atenya lir kalimpud dan mega bodara awulan mega putih wala salin sumabda lawak Lasmana kaulanun jening ayak nusa nasib jeng akang pamajikan di paling dengun upino dama hayangan ewe cinta yuk. Tapi kaki cuna edan Dewi Sinta ayak nusa nasib jengakan minggis moga-moga ku jalan ia akan bisa ayak jalan pikir ngebantu nyai Dewi Sinta akan semar ya nun bantuan kan, oh, mangga mangga mangga.
ningan aya nu sanah si Bahayu urang tulungan heula. Kakang Semar Kirai Lasmana. Urang tulungan di mana? Di tu Sinumala we urang sareng ayeuna tepangan. Ayo cepot dawala Kakang Semar. Di mana nun? Mangga sih. Tapi urang tanyakeun heula we ka jenisna ulah wakan nampa laporan ti sabulah pihak. Urang nyatakeun. Oh sae sih. Sagaruh pe oge kedah ngage saringan. Pandenane sih. Pamitengan ngage saringan mah sih jarum super oge moaraos. Iya. Hayu di mana anoman? Di ditu mangga urang sasarengan wae hapunten we ieu teh. Atuh sadayana lumampah barang dumugi ka payuneun Sugriwa anu nyingkur di sisi gunung halayan resetna monyet ngabagiakeun kana nu mesumping nya ditaros ku ieu Prabu Sugriwa sirama. Tarosan Sri Rama diwaler ku Sugriwa dikawit dugi ka wekasanana. Atuh Sri Rama dina waktos eta sangem ngabantoskeun nyatana ieu Sugriwa. Dina waktos eta lajeng Sugriwa lumampah deui ka iring Sri Rama Lasmana oge waladia balad ketek anu reset ti kai ka kai laluncatan halumampah nuju atarapi ngajugjug nagara Kiskendha. Tula lampah eta kacarios di karaton Kiskendha. Resi Subali nyau Raden Anggada. Weh, Anggada. Mari. Atuh geus mah waktos geus panjenengan Putra Hanggada. Diterima Hanggada. Harum pai mah.
kaharep Anggada anak ama. Nun. Wujuk sumangga ngahaturkeun sima baktos kunjuk panjenengan. Diterima Anggada. Sajabina ti kitu. Nguningakeun dina waktos ieu. Ora dia balat tamtama anu sami-sami ngajagi di luar. Parantos siap bilih aya naon-naon deui. Sareng katiluna bade tumaros dupi eta atuh kawit teh kumaha anu salarasna mah. Teu perlu nyaho budak mah. Ulan, teu perlu nyaho. Anu penting lemah dieu. Urus we inung maneh. Heh. Teu pinos. Sajabana ti kitu mihape. Nagara mihape masyarakat. Nah bade jengkar ka mana henteu. Dek tapal deui ama dina waktu ayeuna. Bade ngolah tapal deui. Iye. Dek ngagantung dina luhur hayu. Dek ngasah pangarti, dek ngasah pangabisa. Dek ngasah ilmu keur maneh keneh. Deuh. Awir. Saprap tanepun aya laporan hiji dendawa netelakeun di luar aya monyet ngaleut ngeungking ngabanaleut anu diimpin ku Prabu Sugriwa. Punten geusi punten geus. Mane wupagulingan dan datang di tengah depan wupagulingan rana deniraan tang samia prata samia prata. Aya naon ye mun Gusti wijak sumangga ngahaturkeun sima bakti sima beli konyong sina panjenengan mun geus ditampi kalayan kabingahan ditarima kalayan. Kalina tiada para lumalu manu kasihun, hapun jenar lita dah iluhur sosial pramu, tiada sosial dampak. Uga ulah jadi dengan ting menggali, si simam ini awak tu sih. Daun, daun. Uki tu nak beri cekulan ninggal ayam monyet kalut ngengkeng ngapa nalut, nuat nuat jadang pinang. Tugi kadina waktu sih ayat teh menisi ur menirecet kabina bina. Kau lanyun? Di mana? Itu kau lanyun di luar. Hari Anggada. Kaulah. Jemput. Asup ka karaton. Wa si Sugriwa anu mawe katinggal ku jisi mau di mae teh Sugriwa teh ya geus sih. Hari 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 hari. Lajeng ieu resi sebali mapak tina lawang gua. Weh, nya we si Sugriwa. Wah, dek naon deui teh si kurang ajar. Pangapunten. Hake tengera anegali wawang pinulungan. Hake tengera anegali wawang pinulungan. Kang samia kaget kaningali kang samia prata ya awun. Datang deui maneh Sugriwa. Pino sur. Jang. Ah, halana sarupa. Sarupa di mana? Sarupa dulurna teh geuning. Kada atuh. Sabulu sarupa, sariman. Buntut saruanya. Buntut sarua, buntut nangan beda jeung kuring mah tina irung buntut. Ya kitu model. Ngaku, ngaku, si monyong ngaku. Rumah tahan. Namun cepat, awal buntutan monyet teh. Lain, oi, kumaha pergaulan aja lemaknya, oi. Rumah campur, kan. Aing, geus dua poe campur jeung monyet, nah ada jauh nyekroh, aing. Oh, jauh bisa nyekroh. Ngan aing monyet menyekroh nanti gitu, sesegor. Aing dewek mah sanggup, sanggup. Aing, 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 daun datang dari mana? Sugriwa. Sun. Bade ngawang sulan deui anu kamari teh bae. Edan binatang ka binatang. Teu sangka lamun kitu mah carana. Eueuh kakapuk maneh Sugriwa. Ya, dina waktos eneng mah urang sami-sami padao kopi kalan pati deui jeung kaula. Tega. Tega. Mati. Tega. Masyaallah.
susah dek mantu kenana gening sarupa numana yete Sugriwa numana Subali tapi nodama yuk makang tah. Ah, ayo lempangan jangan ingin cewek ripuhil. Oh, rincuk. Eh? Rincuk gurunya. Rincuk. Irung meradad. Hah? Emplu, oi. Mau ubar? Hah? Mau obat nak, kan? Kapan iya malah prokol? Tegeninya. Adek. Sanajan sedan mengkilap rumah bertingkat tiada berguna kalau anda sakit kepala. Aduh. Minum prokol dari saya akan tekdung kembali. Minumlah prokol sayang. Kamu nyeri betul, nyeri betul. Nyeri betul. Entro stop. Aduh. Pe stop cret. Uyah-uyah nana balar buta. Iya tanah ningali anu oko pegalan pati margi saurang oge teu aya nu tiasa misah margi eta mah parantos ceuk katang tos. Udang sia Sugriwa. Ampun Kakang Subali, tobat. Lompat ka mana ditunggu ku aing. Mangwas pada nerakaton. Mangwas pada nerakaton pada kemarangan aku. Piatin nera ingkang samiat pada ngalaga mangwas pada nera katun pada tumarangan nampu piatin nera dan nera pada ingkang ngalaga iya. Raden Lasmana anu nyawang tikangangan ningali monyet anu tarung nyatana Sugriwa Subali tuantun nulungan margi birih lepat jelaran etanu oko begalan pati teh sabulu sarimag sawak anu tina waktus eta Sugriwa nyampur kende kaya Sri Rama unten kaula pun Sugriwa cenah bade mantos genti satu kangen tapi gening diantos-antos teh teu aya kaula teh saleresna mah lain teu hoyong nanging jelaran kapan anjeun teh sarimag bulu sarua oge istuning saawak pisan sarua jadi kaula teh bilih lepat numana Sugriwa numana Subali kitu panginten atuh bilih lepat pokona mah bila lepat milih bahaya bro jebrol deh kanu bener panu kumaha imelan kumaha tu ayuna wayah nawe anjin mahkud dina rangkenan kudang daunan daun naon kira-kira na sokanya tuh itu weh sinanu caket daun caringin badi di rawelan badi di selap-selap kun indah beber kaula ciri nama sin sama tebun muka tuh Dayana pada kaget ningali lampah Sugriwa. Tetrekelan kana tatangkalan daun di selap-selap pindang daunan dina cangkeng atuh sareng sana kitu gajleng deui nyampurkeun Subali. Bana geus sabaraha kali teh eta kawas nu gelo si Sugriwa koslet. Si Sugriwa koslet otakna geus sagala diselap-selap kundang daunan moal gelo masih teh. Nyaan kababuk ura sarap juga nama ieu. Tong loba carita ka Kang Subali urang teruskeun ieu kopi galan pati. Ayo maju woi.
Siri Rama ai parantos sidik mah anu kedah ditulunganana lajeng ngangkat gonewa oge panah dipasang. Urang ngajar subali anjeun geus luar tina katangtuan hirup abong kena monyet. Rasakeun utang pati dek bayar pati, utang wirang dek bayar wirang, ngarebut pamajikan batur. Duh cinta ya Kang Geus, rasakeunlah kurang ajar. Panah Guha Wijaya anu melesat tina gonewa. Ya tanah ngajug-jug anu nuju oko begelan pati ieu Sugriwa sareng Subali. Weh. Sok seregeun aing, seregeun aing. Hayo seregeun. Gelo si Sugriwa gelo ieu. Wang ajar jeung maju si naon curik sia. Udah lengge aja atuh. Woi, jeung sapi heueun. Kanaon? Nanti kadenge ku si lain. Iya iya ha ilah lo. Monyet titut. Monyet titut. Lah Kang Wayan itu teh. Sing gede dewek wae anu sok boson. Hayo. Itu di sana monyet meuning hitun teh nya. Wek. Belakang. Penasti kasak yang tumampar. Dasar sasaran Batara Rama talelepat tina sasaran. Ieu barang sebalik bade ngarontok ka Sugriwa atuh ka papag ku panah sumping neti sapengkeureun Sugriwa. Tobat. Aduh. Punten e Kakang Subali. Saha nu kumaha balik kieu? Hayuuh. Ngaluangan aing. Aduh, kabohongan. Ia lain urusan mana kita banyakkan urusan mana jangan aing Sugriwa. Saha menjadi lapas dia. Sadaya-daya rupina ya we nungiring amek ayah anu geuleuhun rupina. Saha bejakeun Sugriwa anu ngomong anu entar lah kais lain itu. Mau teh teh hujan oi. Naon? Saha anu kieu betah. Lajeng Sri Rama sumping ka payuneun. Sobali anjeun moal pati-pati keuna ku panah kaula lamun anjeun bener kalakuan. Inget ratu taranga hukum pamarintah tara nyiksa angin laku lampah nu baka jadi hakimna diri meulah kadek meulah kuring buah goreng. Saha anjeun? Ula Batara Rama pikeun ngarengsekeun pacogregan di ieu alam dunya. Pikeun nyapukeun ka biadaban kaduliman kasarakahan kamurkaan kahawakan model Andika. Tobah. Sugriwa akan nusalah. Sugriwa. Apunten we kaula, apunten. Mihape anak siang gada panguruskeun. Jajapkeun Sri Rama los geura mulang sebalik ngalepaskeun nyawa di payuneun Sri Rama. Lingwang muksua salirana salira muksua sapisan. Sora kamal hamalan monyet-monyet. Nuhun pangeresa Sri Rama, Gusti tingali bujeng hingga kana lengkah wujud manusia kana utekna ati Gusti tingali yakin salira pengaman dunya leres.
Kang, ulan urang tutup we, Kang. Oh mangga sae nun. Ieu lalampahan Subali Mukswa urang tungkas ku Kemang teu ngetik sabaraha sari tutup lawang siwa tangga.